Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta asyhadatu la tuqbalu illa mimma yastanibul kaba'ira wal wara'a anis saghair laisa syartan fil qabih wal wara'u anis saghairi laisa syartan fi qabulis syahadah wa hadza min ahkamid dunya. Kalau engkau berkata asyhadah, saksi itu tidak diterima kecuali dari orang yang menjauhi dosa besar. Padahal wal wara anis saghair laisa syartan fi qabli sadaq. Padahal wara dari dosa kecil itu bukanlah syarat dalam orang diterimanya syahadat. Wahada ari wara itu nasagair ya sagair. Min ahkami wahada ari syahadah itu min ahkami dunya dari hukum dunia. Tadi kan dijelaskan depan bahwa masalah dosa besar jeung kecil itu urusan apa? Akhirat. Jadi dosa disebut gede itu adalah urusan akhirat. Jadi disebutkan gede itu urusan akhiratnya. Tadi pada ngahalangan hati di kaki paratan. Jadi poeknya tidak hilang gitu, gelapnya tidak hilang. Dan itu kan tidak diketahui kecuali dari urusan akhirat. Jadi ya, dosa itu membuat gelap anu jelas jadi teu jelas. Sabab dosa geus jelas urang teh paeh gedeung deui ge gitu. Masih kan bingung urusan mio. Jelas urang teh setiap geus jelas bakal paeh nya tong redeng harta anu naon saeutik nya harta loba ge teu mangpaat geus paeh. Tapi kulantaran poek teu katingali ku urang teu katingali. Anger we nyebut ya wakil ge hayang duit yang duit. Eta ge balagugna na takut teh jelema. Eta sabab dosa tanya. Dosa urang 3 leutik siga naon? Siga Nabi Isa nya mau orang malah yang dunia mau ya. Nabi Isa. Allahu Akbar. So, berendong kurang. Jelas bakal modarnya. Hanger resep mulian cecopet teh resep we ya. Biar modar dia bakal modar diladik teu katingali eta. Alam kubur teu katingali. Allah Akbar. Ya Allah. Pa'lam anna lanu khassisu raddas syahadati bil kabair. Kanyakeun ku anjeun bahwa kami cik Imam Ghazali lanu khassis tidak mengspesialkan raddas syahadah karena nolakna persanksian bil kabair ku dosa gede hungkul. Tentu setiap dosa tentu dosa gede hungkul henteu. Pala khilafa fi anna mayasmaul malahi wa yalbasud dibaji wa dibaja wa yakhtimu bi khatimiz zahab wa yashrabu fi awani zahab wal fiddah la tuqbalu syahadatu. Ya, kepingkeun masalah di persaksian itu tidak hungkul harus dosa gede, tidak diterimanya dosa kecil juga tetap ada beberapa yang dinolak jadi saksi. Orang lakukan dosa kecil misal apa? Misal orang yang suka dengar musik sambil pakai sutra atau pakai cincin dari emas gitu, atau minum dari wadah emas, wadah perak, itu tidak diterima juga persaksiannya. Jelema nyaksikan di pengadilan tapi pakai cincin emas ya, atau pakai baju sutra, itu tidak diterima persaksiannya, walaupun itu lain dosa
dosa gede tuh. Walam yadab ahadun ila anna hadil umuro minal kabar, padahal tidak ada seorang pun yang mengatakan bahwa memakai cincin emas, pakai sutra itu dosa besar. Tidak ada yang mengatakan demikian. Ulama manapun tidak ada yang mau demikian. Tapi tetap itu tidak diterima persaksiannya. Berarti tidak tentu tidak diterima persaksiannya harus dosa gede melulu, tidak tentu. Wa qala Syafi'i radhiyallahu anhu. Bahkan yang Syafi'i berkata begini, idza syaraba al-hanafi an-nabida haddatuhu. Di mana orang bermadhab Hanafi minum nabid. Nah, nabid teh arak tapi lain tina anggur, ya. Tina korma diantaranya nabid. Nah, jawab cek Imam Hanafi mah nu anu kudu dishad mah nu khamar hungkul. Khamar hungkul. Di sabangsaning top naon tina arak-arak anu non di urang nih Kalimantan gitu nya arak non bener teh tuak ciu tah cek Imam Hanafi mah eta mah teu dihad na sabab eta mah dalilna teu kuat sabab anu asal mah homer gitu tah sikeun muhtalab sedangkan ari nu kudu dihad mah nu geus teu muhtalab gitu eta masalah pianeh itu dihad dosa nama teu menang nama kan cuman Habib mah wajib dihad. Dosa mah dosa kan, terus sampai hulu dihad gitu. Dihad mah homer jelas hulu dihad. Di sahadah ujung-ujungnya berefek jadi nggak batalkan persaksian. Cara mana kaman ittahodal gibah wasal laban nasa. Cara jelema biasa jelema teh ngomongkeun batur atau nyarekan batur adatan kebiasaanana. Nyeri batur kebiasaan atau kan geus kabiasa cara mana cara tukang gosip ya gosip dina teh teu bisa diterima persaksian eta mah kabiasa wa kadzalika mujalasatul pujar wa musadiqatihim begitu juga orang resep jeung jelema yang ahli pajir percaya ka jelema pajir jadi kan resep mudminul khamri misal tukang mabuk senang aja tukang mabuk gitu seneng nah gitu lain kali-kali memang seneng nah gaulnya jangan mabuk seneng nah salirana itu bisa diterima persaksianna nah. Kenapa wasogiratu takburu bil muadzabah dosa kecil itu ya, jadi gede ku kepuasan aya jelema tukang maling misal maling teh 1.000 2.000 katangkep ketika tangkap masih ngomongna berapa kali baru pertama ya sangat bohong ngomong baru pertama teh nah sabab ya Allah itu mau ngahukum jelema kusakali ya. Jadi jelema ngahukumnya teh kuminang berkali minang ngalakukeun anak jadi viral kayaknya. Nah, kita ketika dipiralkeun eta teh pertolongan ti Allah supaya orang balik ka Gusti Allah lain kalah ka jadi artis jadi terkenal. Jadi ketika viral dina maksiat buru-buru. Sabab daripada engke dipiralkeun di poe kiamat. Bakal lebih berat orang. Dipiralkeun di arah masa tas si eta tukang minum khamr. Si eta tukang zina, si eta tukang ngomongkeun batur dipiralkeun lebih bahaya. Buru-buru balik ka Gusti Allah. Cing yakin kabeh nu terjadi di alam dunia selama encan orang sakarat ya, tetap pintu tobat itu masih terbuka. Salagi orang can beak ya, can degeng gerong masih keneh ya, masih keneh dina beuteung dina kanjut keneh ngangkereng gitu nya tetap eta masih ada kesempatan tobat dan ketika orang tobat pasti asal bener langsana asal bener tadi pasti tobat ya, diterima ya tah dosa itu tong browning oge kurang dosa gede dosa leutik oge kira-kira Allah hanya nyimpen kabenduan eta dosa urang mah
cara kieu lah leutik-leutik urang teh badan teh sehat sehat kurang kali jelema tukang maju tukang wah kak terus mencak keong mencak harupat nyantai nih tapi aya jelema nu sehat kira kata jos bisa jarum atau naon infeksi paeh kan terus teh aya jelema nu dia ada akan beja akurat tapi ati tajong kita jangan teh kacugak teh ku batu teh ieu kelomah dieuna kacugak ku batu truk paeh langsung lain kacugak getihan lain saran nincak batu gitu cak batu paeh. Jadi masalah dosa itu ya seperti penyakit mungkin saja dosa anak kecil tapi sebab berbahaya gitu. Mungkin saja dosanya besar tapi menurut Allah mah tidak apa-apa cara jelema ya heuh siga kieu we urangnya pada santri mah wah gitunya dahar teh kumaha we nya pokok buku kumaha kan pajada macan kadenge naheur cai nya nginum di mana we man ya alhamdulillah gitu bebelantak we nya bebelantak tapi kadang-kadang anu steril sekalian minum eta we nya nginum aya bakterian saeutik langsung muncrat mah langsung paeh kadang-kadang seperti gitu. Nah, jadi dosa seperti itu. Jadi orang mungkin saja jelema tukang dosa, tapi masih ditulungan ke Allah. Kadang-kadang ilmu itu biasa-biasa, ilmu halus. Tapi dosa saeutik bahaya gitu. Dosa mah henteu leutik gede tetap dosa. Kudu di tobat. Saurang teh nyaho sih Allah. Jelema anu ngarasa dosa justru jelema anu lebih riskan dicelakai. Ya, jelema anu ngarasa mah dosa justru riskan dicelakai. Tapi lamun jelema anu ngarasa tukang dosa, ieu jelema aya kemungkinan pisalametkeun. Jadi dosa mah geus we aku urang tukang dosa ngantong aku kata tangga. Tapi ngakuna ka Gusti aku kan tukang dosa tapi hatinya tersenyum-senyum wah belagu gitu mah itu yang sebut yang dianggap yang dimulang minantu itu mah jelema teh tawadu kacau jadi ka Gusti Allah Gusti abdi tukang dosa Gusti uning abdi tukang dosa abdi dosa abdi terhingga tapi kan seluas-luasna dosa abdi tidak mungkin bisa mengalahkan keluasan ampunanmu ya Allah. Seluas-luasnya dosaku tidak akan mengalahkan luasnya ampunanmu. Ngomong gitu ke Allah, ngomong insya Allah dihampura ku Allah ya. Nyogok ke Allah mah nyogok lah akang belagu ka guru akang belagu ka guru panggil jeung guru ngamplop orang ngamplop ada gede saeutik segede teh gede dibanding jeung batur tara buat sakitu mana mah leutik bae kumaha aku cenah abdi teh cek akang teh nya kalapa seep ku abdi hayam seep ku abdi kumaha bahasana harta santri harta buya harta santri geunaheun teh tah geunaheun ya Al-Basariyah banglanya harta buya harta santri geunaheun tah jawaban nyogok karena Gusti Allah itu nyogok kasal nyogok Gusti Allah nyogok Gusti Allah itu ke para guru ke para wali ka yatim ka fakir miskin tah nyogok ka Gusti Allah tah ka inung bapa teh nyogok ka Gusti Allah urang nyogok inung bapa supaya senengeun eta nyogok Gusti Allah tah kolusi KKN sakumaha ya jenderal sakumaha pi jenderaleun kombes ya, geus sespir ya, sakumaha mana cerdas pinter ya, wana jagoan kabeh kumplit tapi teu nyenengkeun hati dunungan moal pernah pecah bintang moal pernah pecah bintang. Nah, jadi hati nyenengkeun hati dunungan. Allah tuh sangat senang ya jikalau wali-wali teh ya, disenengkeun.
ya, orang-orang pakir-pakirna disenengkan. Itu orang pakir itu adalah naon ya, surat ke Allah tadi. Surat. Jadi istilahnya wasilah yang ke Allah. Orang pakir nuker gede hutang, nuker ditagih, ya. Nuker hese setoran-setoran acan. Ku batur ulah urang lah. Urang nu nyogokna gitu. Ulah urang nu hayang disogokna ulahnya. Abdi Kang, cenah kacaunya. Batur urang nu nyogokna gitu. Eta penting teh nyogok sogok urang. Bungahkeun urang teh. Jadi wasilah urang ngabungahkeun Gusti. Gitu. Jadi itunya cara nyogok sogoknya akang geus gitu geus praktek akang praktek geus lain ecek akang geus ian ketinggali nya tingali ya terpenting orang cerdas terpenting ari orang teu bisa ngabungahkeun dunungan nya moal jadi jenderal moal ya. Tapi sebenarnya orang teu cerdas orang teu pinter tapi orang bisa ngabungahkeun dunungan orang jadi jenderal jadi jelema mulia orang insya Allah kunaon samu bisa mungkin mulai jenderal pokoknya dunungan senang ya dunungan senang pokoknya Allah senang itu penting bagaimana cara menyenangkan tapi sok tiali para sadah-sadah ibadah para sadah teh kudu naon paling manakib carwati macam-macam berjanji gitu hayat moli gitu padahal naon sogok rata-rata taruh tirakat di gunung kan aja mana sodako biasa tapi jadi wali kutub eta nu penting kan ibadah itu intinya nyenengkeun Gusti Allah ya Gusti Allah penting nyenengkeun Rasul senang yang geus nyamungkeun jeung Rasul seperti gitu ya sadah-sadah nu pimpinanana gitu. Jadi ibaratnya seperti itu ibaratnya nyenengkeun Gusti kumaha Allah seneng kumaha tong terlalu berlebihan orang lapar berlebihan naon berlebihan emang Allah hayang orang sangsara Allah seneng Allah orang sangsara orang teh hamba Allah orang teh dipentingkan ku Allah teh moal hayang nih orang sangsara moal seneng nih orang sangsara awas tujuan orang teh tujuan Allah orang teh lain orang tidak sangsara ibaratnya lain tapi ulah mentingkeun urang masalah ulah mentingkeun urang kudu mentingkeun Gusti Allah lain teh orang sangsara lain teu meunang barang dahar ngeunah tapi ulah dahar ngeunah karena urang tapi urang kudu dahar ngeunah teh karena nyaksikeun anjeunna nyaksikeun munimna anjeunna nyaksikeun bageurna anjeunna nyaksikeun lomana yang masalah nama urang dahar ngeunah nyumpuna nafsu urang teh salahna eta Allah teh seneng eta so Allah teh seneng di dua walaupun jeung awak urang Allah di dua. Iya kan spesialnya ya yang jadi wali Allah gitu. Jadi rahasianya Allah tuh mung di dua hayang kabeh jang saya gitu yut ikhlas teh yang kabeh jang saya jadi lain orang ayeuna ning cenah teu ulah dahar ngeunah teh ngalatih supaya urang teu nafsu urang teu terbiasa nuntut ngeunah padahal ya Allah mah lain urang supaya teu ngeunah lain da Allah mah teu penting urang ngeunah teu penting ngan anu diperintah ku Allah mah seluruh hati orang itu yang sah jang Allah gitu. Wah ini tak sangsara kan beunghar boleh-boleh saja jadi sidik cara anak hayang jiwa mulia 50% kawan ora 50% gitu ya langsung maknya mau duit 100 miliarnya mau ya 50 miliar 50 miliar ngomong 100.000 mah tong diomongkeun 100.000 mah ya kacau 100.000 udah bro aja 100 miliar itu salah seperti itu halo saya dunia telilanya dunia teli ya kudu paham orang kudu paham ya. Cerita agama kudu paham orang nyenengkeun Gusti jadi wali-wali itu adalah orang yang tahu betul apa
apa pengen tahu betul apa pengen Allah nyaho Allah hayang Allah teh kumaha seperti itu nya yang dipelajari jadi di orang boga anak buah senang orang gimana orang boga budak senang anak budak juga pemajikan senang kamu budak itu orang boga kabogo senang kabogo orang kumaha tinggal orang posisikan orang jeung Allah itu seperti apa. Nah seperti anak buah, nah seperti pemajikan, nah seperti kabogo, nah seperti kuli, atau sebenarnya itu nya dari itu nya almaru ma'aman ahabba walahuma ihtasaba. Pahamnya? Nah, itu alpah sebutnya alpahmu anillah. Paham ke Allah seperti qaribu minallah. Ada akang mah caket jeung Allah caket. Nah saya caket lagi mana teh jagatnya berarti mana aya berarti jeung Allah teh mana Allah di Mekah mana di dia gitu maksudna. Ah eta mah atuh bodoh caket jeung Allah maksudna paham ka Allah ngerti ka Gusti Allah itu arif bila jadi saya mah caket sareng Allah saya caket jeung Allah teh adalah paham ka Allah jadi langkung seueur pahamna ka Gusti Allah gitu sar ulama Allahu a'lam.